Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pimpinan cabang Persatuan Islam Pamengpeuk peserta otonom, kru media yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, dan semua bapak-bapak, ibu-ibu yang ikut andil untuk mensukseskan acara pengajian ini. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di tempat ini mendapatkan ridho dan magfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lepas dari setiap kebutuhan manusia yang setiap hari beres ibadah, kita sudah ditunggu dengan ibadah yang lain. Jadi hirup jalmi mah teu cicing. Tadi ibu bapak tos ibadah, ayeuna urang diantosan kudu ibadah nu anyar. Nanti selepas ini kita sudah disiapkan lagi dengan ibadah-ibadah yang lainnya. Paida parogta pansob wa ila rabbika pargom. Urang maboga amal we Pak, bunya keun bae sangakeun we ka Allah, meunang naonna mah teu kudu dipikiran. Kita diperintahkan oleh Allah untuk menanam. Kita diperintahkan oleh Allah untuk dia itu merawat. Kemudian diperintahkan oleh Allah untuk menjaga dari hama. Masalah panen jeung teu masangakeun we ka Allah, ngarah teu capek jeung mikiran panena. Karena tidak sedikit orang yang dia menanam tapi mikir jeung kumaha cara panena. Padahal kita tidak ada kemampuan apakah yang ditanam oleh kita itu akan dipanen oleh kita atau kuberit. Kan urang ge teu apa. Jebret teh bunya bulan alaeun ari pek teh beurit ngadon mie heulaan tinu arit. Arit geus diasah beurit teh heula. Memakan kemudian apa? Tapi kita. Lalu kita marah di depan Allah. Ya Allah, niteung-teuingeun cenah ieu teh. Paling abdi teh geus beak biaya. Nah, cenah bet ku beurit. Ceuk beurit teh naon? Beurit teh ngahulang we mikiran anu boga sawah. Apa salah beurit, Bu? Apa salah tikus? Tikus tidak salah. Tikus tidak tahu bahwa yang punya sawah itu adalah orang yang suka ibadah. Malahan utara sholat panen, ari nu sok sholat henteu, keun bae da beuritna gitu apaleun atuh. Dar di pikiran geus cenah teuing-teuingeun beurit teh cenah teu nyaah ka ibu, ceuk saha? Bari ibu bapak tiap tahun 3 kali panen dan itu berjalan beberapa puluh tahun. Tidak pernah mengeluh. Tempo ku beurit sakali langsung nyarekan Allah. Inilah Bu. Berarti hidup kita diukur dengan ukuran seperti itu dunia kita. Padahal di Al-Quran walal akhiratu khairu wa abqa. Jadi orang kudu mikir teh ka hareup lain mikir ayeuna hungkul. Bagaimana kita ke depan akan lebih baik. Ada sebuah wawancara, orang ataupun anak sekolah mewawancarai seorang petani. Pak, jadi petani cenah ieu kumaha? Cenah ujang. Ripuh jadi petani mah cenah. Isuk-isuk kudu ka sawah. Batur mah ningali senang. Bapak mah macul cenah. Isuk-isuk geus ka serang bunya, kemudian bolokot kapanasan. Lamun ayana naon cenah kudu dijaga, lamun aya manuk kudu digebahkeun cenah. Tapi can tangtu cenah boga ataupun panenna teh sesuai dengan biaya yang saya keluarkan. Ceuk anu nanya, berarti Bapak jadi petani kumaha? Ripuh cenah. Ngeunah keneh nu dagang. Anu dagang mah teu kudu ngadaguan 3 bulan, 4 bulan cenah. Hayang beas tinggal ngeduk. Jeung teu kudu papanasan, naon sababna? Aya di jero toko. Diwawancarai we Pak anu dagang teh. Bapak, bagaimana Anda menjadi seorang pedagang? Apakah Bapak jadi pedagang itu senang? Cenah dagang mah ripuh. Batur sarare geus jam 2 kudu balanya ka pasar cenah.
Murad batur mah tahajud abdi mah cenah kudu mawa motor keluar, mawa mobil bari tiris-tiris, kudu ngabengkot bolokot cenah kana ka jero pasar, kudu diangkutan bararau awak teh cenah. Muka kios cenah geus didaguan ku nu meuli. Batur mah sarapan deugeun ka poho cenah abdi mah sarapan. Asaripu dagang dagang teh cenah. Cek petani anu ngeunah pedagang, cek pedagang ngeunah keneh PNS. Cek nu dagang ya tinggalnya ngeunah PNS cenah. Tingali ukur digawe cenah meunang gaji geus tetep gajihna ge cenah teu kudu mikiran nanaon tiap bulan sakitu meunangna lamun gering aya askes cenah tingali lamun ayeuna pangsiun geus disiapkeun pangsiunanana ni asa ngeunah cenah jadi PNS mah cenah. Ditanya PNS PNS ditaros Bapak ari bapak laras cenah raos jadi PNS cenah ripuh naon gaji teu meunang teu bisa gede sakitu we meunangna sakapeung cenah gaji jam tanggal 2 tanggal 5 geus beak ngeunah nu dagang jeung ngeunah petanina petani mah tinggal ngarawuan panen cenah lila nu dagang ngeunah abdi mah asaripuh bari ngajar bari sakumaha ge anger we gaji teh sakitu cenah teu ngeunah jadi PNS teh ieu teh atuh saha anu ngeunah teh atuh cek PNS teh Ustad tuh ngeunah mah sajam dibere duit 2,5 juta eta ge nu mere nya 4 kali ngaji meureun aya 10 juta ngeunah jadi ustad cenah tuang tara meuli disadiaan ku panitia cek ieu teh cek PNS ieu teh kan ieu teh can tamat ieu teh ngobrol teh ngarareunna cenah ustad mah tinggal metikan we cenah ukur ngomong hungkul. Dibere ku batur cenah. Tuh, cek taros ustad teh. Ustad. Leres jadi ustad teh raos cenah. Saur saha? Itu saur PNS. Cek ustad teh cek lain ustad ucu ya mah. Dugikeun kaya ustad anu dibayar 20 juta tuh bu saja. Saurna teh ngeunah saurna teh. Ade pek ditaros. Ripuh jadi ustad teh. Oh gitu, kumaha batur sare ustad ngaji keneh. Batur mah papangih jeung budak jeung pamajikanna ustad mah gukurilingan keneh. Neangan lemur anu can kapanggih. Da ngajina teu jelas alamatna. Nya cenah asaripu cenah batur mah gegeleuyeungan piknik poe Minggu ustad mah ngaji. Tuh, Ibu. Ustad ucu can pernah piknik. Naon sababna? Poe Minggu dipake ngaji. Cenah asaripu. Cek ustad. Ari saur ustad anu ngeunah anu senang nu mana? Cek ustad teh nu gelo sia teh. Nu gelo ngeunah mah cenah. Nah ustad nu gelo tinggal nu gelo mah tinggal seseriahan unggal poe. Tuang teu kudu mikiran tinggal ngahuap. Teu mikiran gaji, teu mikiran nanaon. Sakapeung papanggih jeung jelema, babat batur anu hayang papanggihna teh. Asa ngeunah cenah jadi nu gelo. Teu mikiran hirup, teu mikiran nanaon. Maknya atuh. Maknya urang teh kudu jadi nu garelo. Ya, tidak mungkin kan seperti itu. Nang ieu Pak nu bade ngawancarai nu gelo bingung manehna. Kudu ditanya kitu nu gelo. Akhirna sudah stop. Geus moal ditanya nu gelo mah. Naon bisi salah saya. Bisi salah kaula anu nanyana. Akhirnya apa? Pertanyaannya siapa yang senang itu? Lan, anu senang teh saha atuh Pak? Bu. Anu mana? Haroyong. Tinggal. Tapi Allah menjawab dengan bahasa yang simpel, illal musallin. Jalma anu salat. Tukang tani ge di bawah salat mah ngeunah. Disyukuri we. Batur mah tingali kudu meuli beas. Abdi mah tingali. Alhamdulillah tinggal panen. Illal musallin, jalmi anu dagang di bawah salat mah ngeunah we. Batur mah kudu tani. Genep bulan kakara panen, abdi mah tinggal ngeduk. Illal musallin keur PNS, alhamdulillah batur mah cenah. Kudu bobolokot rek benang duit teh. Abdi mah tinggal digesek. Gering teu kudu mikiran da geus disiapkeun cenah askesna. Illal musallin. Ustad kumaha?
Sarua ningali batur mah ripuh. Hayang boga 1 juta ge eta kudu sabaraha jam. Kudu nepikeun ka aya jalmi jam 7 sampai jam 5 50.000 dibayarna. Cenah ieu mah ustad kudu syukuran tingali. Bu, sajam batur nepikeun ka ngamplop teh anu sakieu kudu disyukuri eta teh. Nu gelo teruskeun tong. Dan nu gelo mah tara salat atuh. Nya, rek salat kumaha? Dina salatna ge sieun salah. Tapi sampai di sini, itulah yang disebut dengan hidup. Kahartos banyak. Geningan urang lalajo, kerek ngumumkeun bahwa dia sudah menangkap para pelaku ataupun pelaku penjual narkoba. Teu lami tirinya ditewak anu ngumumkeunana. Naon sababna? Itu yang dia berpikir hidup di dunia itu seperti itu. Sigana Pak bojona jeung budakna mah teu apaleun bapana kitu teh. Apal-apal teh geus dina TV ditewak. Ceuk bojona teh, "Nah siga si apa?" Budakna, "Ibu, itu cenah apa ditewak?" "Nah cenah teu apa, da ti dieu mah disaragam." Nah jadi akhirna make rompi. Oh, sakitu. Ngagilek Pak hirup majalmi. Makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiyah, maka kita akan apa? Itu akan susah. Hirup mah atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa. Ada orang yang tidak percaya terhadap surga. Ustaz cantang tu surga jeung neraka aya. Make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah. Surga jeung neraka lagi cantang tu aya, keun bae bisi aya. Keun bae bisi aya sakitu we. Eueuh mah bae teu rugi da keur urang. Biarkan orang berpikir seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia manteu, Pak, urang-urang nerangkeun saha we jelema nu asup ka surga. Keun da usad ge sering nerangkeun, tapi kusim kuring bade dijelaskeun di dieu. Cing atuh Pak, urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal ngasupkeun urang ka surga. Al-Qur'an menyebutkan watilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Surat Al-Zukhruf ayat 72. Semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita, oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya. Sampai kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, kalau Anda berpikir duniawiyah, maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Jami-jami tos lebet ka surga, aya anu nyalukan, nah gitu Pak. Surga teh kitu. Alhamdulillah. Kade Bu ieu teh bakal ngariung teh model kieu deui Pak. Model kieu deui teh. Tong dianggap enteng ruang riung kieu teh. Bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah. Ya. Aya nu maksakeun nyeri suku ge init. Aya nu keur jangar ka dieu, sugan wes na di pangajian mah naon leungit jangarna. Aya nu ka dieu. Aya anu nyeri waos di dieu teh. Rupi-rupi kusim kuring katinggal. Semua. Anu nyeri waos, anu nyeri mastaka, anu cilik ngahiung wae aya. Ya. Anu kerudet jeung salakina aya. Anu ning ayeuna keur memikir mengemutan bojona aya sadayana ge di dieu sok da kusim kuring katinggal. Mau bisa dibohongan. Ya. Kenapa? Karena kita berkumpul di sini yang penting satu dalam hati yang sama. Mata hirup mah kudu kerja sama, ulah sama kerja. Beda Pak, sama kerja jeung kerja sama. Kerja sama menyambung hate, lamun sama kerja mah cantang tu nyambung. Garawe bareng, tapi apa? Tah hatena teu nyambung. Tah anu nyambung mah di mana? Kerja sama. Urang kan nyaminya. Jamaah kerjasama dengan ustad kerjasama dengan jamaah, nyambung hate teh. Beres ngaji teh pan urang teh nyararamung cili doakeun. Pulang ti dieu teh Bu ni bunga hate teh geus didoakeun ku ustad. Nya sim kuring ge bunga didoakeun ku ibu ku bapak. Nepikeun ka ustad cing panjang yuswanya, cing sehat ustad, cing babari milik. Ngeunah didoakeun kitu teh. Tah ieu disebut kerja sama. Kalau kerja sama itu bagus, kalau sama kerja belum tentu. Belum tentu. Taskil harus bekerja sama, bukan sama kerja, bukan. Ya. Sok Bu, sakitu we.
Kemudian kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyeru itu mengatakan pihadahal makan di tempat ini ta'isyu fihi, kalian itu akan hidup lama, walan tamuta abadan, dan tidak akan pernah mendapati mati. Gitu saudara Nabi. Kalian akan hidup lama dan kalian tidak akan menemukan mati katanya. Di dia yang maut, di itu mah moal Pak. Sahur Nabi ya teh. Sahur Nabi. Walan tamuta abadan katanya. Tidak akan ada orang yang meninggal di sana. Jalmi sadayana di ditu mah kumabu. Harirup terus. Kemudian Rasul melanjutkan, satas tamirru pitamattu'i bisihatin jayidatin walan takuna maridon ilal abadi. Engke di ditu jalmi sararehat moal aya anu gering. Di dieu Pak garing, di ditu mah moal. Maknya di surga asam urat. Ya. Maknya di surga diabetes. Moal anu darah tinggi. Wa kullun mayadkhulul jannah bisiha. Jalmi ka surga mah Pak sarehat sadayana. Moal katinggal Bu atuh nu hulang-hulang di ditu mah. Di dieu aya nu ngahulang nya. Di ditu mah moal nya di surga hulang-hulang. Kunaon Bapak ieu di surga hulang-hulang? Mana bisi nabi ieu cenah. Nyari cangkeng cenah. Ah maknya di ditu nyari cangkeng. Pak, moal. Kenapa kata Rasulullah tasta ataupun satastamiru pitamatu ibisihatin jayidatin wala takunu maridon pil abadi. Di ditu mah moal aya nu teu dama. Sarehat jalmi teh. Keun bae ti dieu mawa panyakit ngantunkeun. Keun we di ditu mah disehatkeun sadayana. Mata lamun aya jalmi Pak teu damang Bu, terus pupus keun we. Hese rek nyiparatan dosa teh. Boa teuing di ditu mah urang geus bersih dosana. Di ditu disiapkeun cara kita betul-betul sehat, luar biasa. Tah iba anu teu percaya kana iman, mun teu iman mah ieu teh moal kaharti Bu hadis ieu teh. Ah cenah ngadongeng kitu pajarkeun teh. Pajarkeun teh ngadongeng. Manya Nabi ngadongeng. Ya. Lalu kemudian lanjutkan wasata dolu daiman sogiron walan takabur ilal abadi. Di ditu mah jelema teh ngarora. Dia akan awet muda dan tidak akan menemukan yang tua. Ah Bu tinggal aranom 35an dina keterangan sanes mah rata-rata orang 35 tahun. Sok mulih ti dieu ngaca nu 35. Dina HP aya kan tinggal dijieun 35 tahun ke belakang ku urang jieun sorangan. Oh baheula teh urang teh kitu. Engke teh di surga teh bakal sami sadayana. Rata-rata sakitu nuju memeujeuhna. Pan aya di nini teh geuningan sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah ari emak aya di surga. Moal emak jauh ngajangilak teh. Ngajangilak. Jauh kitu we tunggu cek Nabi teh ka dieu atuh cenah ulah waka jol punungan. Da eta nini masuk babari punungan. Sarua jeung aki-aki. Ka dieu atuh cenah mah teh ulah waka jol ngajangilak atuh cenah. Atuh cenah mah teh lila-lila umur cenah ari moal ka surga mah cenah keur nanaonan ka dieu. Sadayana di surga moal aya nu kolot. Semua akan muda dalam waktunya. Seperti jalmi 35 tahun. Tah dengar. Mulai Ustaz Ucu sakieu teh. Nyekeun bae da muji batur, da muji ku dipuji batur mah hese ku sorangan we atuh. Nya. Nya model iswa sakieu ne Pak teu nya. Pak Haji teh nya. Bakal engke 35an, Bu Haji 35an kitu teh Bu. Engke mah glowing, moal aya nu ngagulawing. Ya, sampai disebutnya bisihatin jayyidah. Artinya apa? Dia betul-betul awet muda, Pak. Anti aging, bisihatin jayyidah itu. Jadi artinya apa? Dia muda sekali kelihatannya. Seger. Atuh Pak di surga aki-aki jeung nini-nini hungkul sok kabayang ku Ibu. Di ditu mah nya rarempo gila nya. Jeung hese lempang di mah nya erek usaha itu. Di ditu mah jararajak atuh Pak kitu. Demikian Kak, tiap hari Jumat pikul yaumil Jum'ah, setiap hari Jumat ibu-ibu memakai pakaian putih dan dia belanja ke pasar yang ada di surga. Kita dinten Jumat teh unggal enjing-enjing teh ibu-ibu teh balanja Pak ka pasar. Jadi tinggalnya ibu-ibu mah teu di dunia we di akhirat we balanja teu eureun-eureun. Nya, sabab eta sifat awewe mah eta. Mata lamun eureun balanja ibu-ibu mah gering sakitu we. Mata mulih pangaosan tuh tinggal Bu seueur isal peseran sadayana. Sok ngarahan udara gang teh bareak bunga hatena. Ya. Itu Ibu tiap Jumat teh. Bring ibu-ibu. Tapi teu marawa kantong. Ya, dan nyarana kantong merek pangajian, Pak.
Saya ibu-ibu merawah kantong pengajian. Moal ditaros naon maksudna. Da geus ararapal. Ya. Jadi ibu bapak itulah. Kemudian wasatastamti'u walan tahzuna abadan ilal abadi. Engke di surga moal aya jalmi anu sedih sadayana senang. Tah tadi wangsuli kanu tadi petani nu dagang, PNS, ustad, nu gelo di ditu mah. Oh ngariung kabehanana. Nya sia dipayun asa gelo bae da geus di surga. Cek nu gelo di dieu mah cager gitu. Sumuhun pan ka surga mah nya di surga nu gelo ke Pak. Calager sadayana pan tadi diterangkeun. Di ditu mah sarehat. Ustad kalebet nu gelo sumuhun. Sumuhun apa arti mana? Hengke we daguan atuh. Bisi pernah papanggih jeung nu gelo. Engke nah si anjal ka surga. Malahan Bu leuwih beuli ti heula manehna asupna. Itu mah geus nagog ti heula. Itu geus ti heula cenah. Oh ternyata sebelum gila dia banyak amal soleh. Dan dihitung sebagai amal solehnya. Maka dia akan dimasukkan ke surga. Yang sebelumnya ada di Ashabul A'raf dulu. Tapi amalnya banyak. Dia dimasukkan oleh Allah ke surga lebih dulu. Mungkin bisa seperti itu. Beres Pak itu. Atas Bu. Jadi. Tah eta cara mikir ke hareup. Urang mah tong mikir ayeuna. Mikir ke hareup. Mata hirup mah. Kudu naon. Hirup mah tong hitungan sakitu. Tong hitungan hirup mah. Sok moal gede rezekina. Ya. Kalau kita atau hidup tidak hitungan, babari rezekina. Lamun hitungan sakit tuh rezekina teh. Model nu digawe. Nah dibayar 50.000 nepikeun ka jam 12. Leuwih 5 menit eta mah dihitung-hitung. Alah sia mi lebar leuwih ti jam 12. Da abdi teh dugi ka jam 12 meni hitungan, mata rezekina teh sakitu we numutkeun waktuna. Urang mah ulah, Pak. Naon Bu? Ngarahan ku Allah dibere rezekina leuwih loba. Kemudian kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, melanjutkan hadis ini, beliau menyampaikan, uritul jannah, aku diperlihatkan surga ketika Isra Miraj itu katanya. Tinggal Pak, ditinggalikan surga sahur Rasulullah. Aku setiap ataupun dilihatkan surga kepada faida ahli dakhiliha, ternyata orang yang memasukinya orangnya beda-beda. Muka surga teh aya nu ieu, aya nu ieu, aya nu ieu. Cek Nabi, nah cenah nu ieu mah kieu Bu, nu ieu mah kieu. Oh, ternyata kata Rasulullah ada orang yang masuk surga tetapi dia itu berbeda amalnya. Beda amalna, Pak. Sok Bu bade nganalkeun naon atuh Pak urang yang mudah-mudahan we lah teu kabehanana ge urang teh aya hiji we nu bisa asup ka surga teh atuh. Nya. Peurieun mah nu ieu teu bisa, nu ieu atuh. Yang pertama, yadkhulul jannah bi ilmihi wa yadkhulul jannah bi malihi wa yadkhulul jannah bi ahlihi wa yadkhulul jannah bi jihad bi ibadatihi wa kullu amalin ma yardo alaihi. Malah aya hiji amal anu dipikarido ku Allah teu jelas amalna mangan Allah ridho bakal ngasupkeun eta jalma ka surga. Nu kahiji aya jami lebet surga bi ilmihi ku ilmuna. Para sahabat naroskeun, manhum ya Rasulullah. Siapa orang itu? Kata Rasulullah, Amr bin As wa Abu Hurairah. Amr bin As tos mayunan jeung Abu Hurairah ku ilmuna. Tinggal Pak. Aya contohna ieu teh. Tinggal. Jadi lamun urang lamun bapak ibu resep nyar ilmu engke teh bakal nuturkeun sahabat nu ieu. Pan saur Rasulullah anu jami lebet ka surga teh 70.000 bigoeri hisab tanpa dihisab. Ya, 70.000 itu. Orang yang ikut ibadah haji saja pada zaman Rasul itu sudah 100.000. Sudah ada sisa 30.000 yang dia belum bisa masuk surga tanpa dihisab. Dugikeun ka ya jami sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah, wios abdi mah anu ka 70.000 we sinalah. Nu terakhir abdi hoyong ka surga. Cek Nabi teh, sabako ka ukasah. Bieu nu terakhir teh ukasah. Eta sahabat Pak, teuing urang mah. Jeung Rasul uninga etanya ukasah. Padahal nu lebet ka surga teh meureun kudu katataan sadayana 70.000, anu ka 70.000 nu terakhir teh ukasah. Rasul pinter nepikeun ka tiasa nyebatkeun jalmina sabako ka ukasah. Bieu nu terakhir teh ukasah, janten abdi moal atuh cenah. Da bieu atuh kapiheulaan. Kirang 2 menit. Mun tadi mah cenah di dieu nagog cenah. Akhirna ngaleos ngobrol we di pangkeureun Nabi. Biasa Bu jalmi anu kecewa mah kitu kan, ngarobrol di tukang. Matak lamun anu ngarobrol di tukang eta teh kecewa sakitu we.
Nah, akhirnya dia ngobrol. Nusina Nabi, orang pada sarwa ngilu jeung Nabi, tapi orang teu asup anu 70.000. Ka kuping kadang ku Rasulullah dia terdengar. Akhirnya kata Rasul, kadieu. Kadieu cenah atuh. Tong ngomong wae. Nya, ini ribut we cenah. Hoyong janten taskil, kadieu. Akhirnya apa? Ibu dicalukan ku Rasulullah. Tinu 70.000 hiji jami kengeng nyanak 70.000. Cing kira-kira aya peluang. Tapi ka urang Bu, Pak. Tina 70.000 tiap hiji nyanak 70.000. Rada aya lemeng-remeng. Berarti mun 70.000 tinu hiji nyanak 70.000. Jadi sadarana sabaraha? Sadarana sabaraha? 70.000 kali 70.000 sabaraha? 40 naon? 4,8 miliar, 48 miliar. Lan? Sok etang di buminya di nyanak nyanak sok anu nyaranak HP ngitung di dia keneh. Sobi. Bu 4,9 miliar Pak atau 49 miliar? Tah eta. Wios sana ka dia. Wios. Ada brigade. Sana. Dilebat Pak. Dilebat tuh. Iya, so. Aya ti kesehatan. Ya mohon maaf hadirin yang dimuliakan Allah ya. Ini siapapun yang melihat tayangan ini mohon maaf. Sana kalebet ya. Ya, so. Sok dilebat itu tadi. Pemantri harusnya. Sok Ibu. Iya sok Bu, malam. Semua teraskeun. Doakeun ku sadayananya cing. Mudah-mudahan cing sehat. Alhamdulillah. Ken Ibu. Tah ieu Allah nemongkeun hiji perkara ka urang. Ya. Ieu teh kanggo nurunkeun tingkat takabur manusia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan murang kalihna cing sehat deui. Ibu Ramana cing kiat janten kiparat dosa-dosana. Traskeunnya punya? Pak, sok traskeun sekedap deui. Di ka mana namanya teh? Tuh. Poho deui usad ge. Nya. Ya, jadi ada orang yang dia itu ataupun ada orang yang masuk surga itu dengan ilmunya, Pak. Sanes kapungkur para sahabat teu garaduh ilmu. Tapi Rasul ketika ditanya, "Ya Rasulullah, saha senanu lebet ka surga ti payun ku ilmuna teh?"
Amr bin As wa Aba Hurairah. Ari Amr bin As mah tiap ditanya hiji masalah bisa ngajawab. Ari Abu Hurairah mah panggetolna lamun geus diajar. Begitu. Sampai kata Rasulullah, Abu Hurairah ketika didoakan oleh Rasulullah, dia akan menjadi orang yang tidak pernah lupa ketika dia itu menuntut ilmu. Ya, jadi Abu Hurairah bu upami nuju diajar teh can kantos aya hilap. Can kantos aya hilap. Tah eta bedana. Jadi Abu Hurairah mah teu pohoan, urang mah babari keun bae da urang. Ya. Ya. Rencana ke rumah sakit. Ya, secara ke rumah sakit. Ibu cing tenang, Bu. Ibu cing tenang. Sok. Sok. Ya saya. Di mana itu, Bu? Di Rancaengang. Terus ya terus. Mudah-mudahan enggal katanganinya. Cak. Urang lajengkeun deui sakedap deui. Keun bios lah. Aya nu langkung ti kieu, Bu. Pangaosan nuju ke ngaos. Nu aya urug-urug. Kantor sim kuring dugi ka urug. Liren sadayana pangajian. Lalumpat. Jamaah lalumpat. Da izin ka urugan. Ieu mah alhamdulillah mudah-mudahannya. Urang doakeun sadayana sakali deui nya. Cing aya takdir Allah nu pangsaena. Ibu-ibuna, ibu ramana enggal mudah-mudahan. Tah sakali deui wangsul deui ka dieu sok. Cing Bu sakileui pa nya. Naon sababna aya jami lebet ka surga ku ilmuna. Paman aroda dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aroda al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aroda bihima fa alaihi bil ilmi. Sing saha jalma mun hayang dunya teangan ilmuna. Sing saha jalma nu hayang akhirat teangan ilmuna. Sing saha nu hoyong kenging duanana. Sok kudu aya sumanget nyara ilmu sakitu we. Atuh papeureuheun urang teh teu bogana naon atuh ilmu-ilmu sakitu we atuh. Tapi cek Nabi kadek tong aneh aya jalma lebet ka neraka ge ku ilmuna. Ka surga ku ilmuna, bisa ka neraka ge bisa ku ilmuna. Kenapa? Dengan ilmu yang dia pelajari bukan untuk membuat orang itu lebih masuk ataupun memasukkan ke surga, malah ngahajak ku ilmuna teh keur nyilakakeun jelema. Jadi jebret we, jelema mah pinter, Pak, ngan ternyata dia menjadi ahli nar. Matak dina hadis aya punya pangheulana asup ka neraka saha? Al alim, orang yang berilmu tapi dia ternyata mencelakakan dengan ilmunya. Mudah-mudahan Bapak Ibunya, mudah-mudahan sumanget nyari ilmu ieu nya ngahampangkeun urang di akhiratnya. Insyaallah. Diudag ngaji teh ka ditu ka dieu. Bu, kan beda teu kudu sakola ilmu mah. Teu kudu sakola, Pak. Nu penting mah nyari ilmu mah. Keur naon sakola ge ari tara diajar mah. Dan nu penting mah diajarna, lain sakolana. Aya budak sakola tapi tara diajar. Aya budak tara sakola tapi diajar. Eta we nu pokona. Da urang ge keur teu sarakola ieu teh pan. Matak ngariung di dieu teu sarakola ieu teh. Nya. Tapi alhamdulillah kita sedang menuntut ilmu. Mata saur Rasul tinggali Amr bin As. Setiap ada masalah dia akan jawab dengan ilmunya. Tapi kalau Anda ingin mengetahui arsip ilmu Nabi, ayana di Abu Hurairah diarsipkeun dina otakna ku Allah. Ngahaja da ku Nabi didoakeun nepikeun ka Abu Hurairah mah ilmu naon wae tos siap arsipna aya. Alhamdulillahnya aya contoh. Mudah-mudahan urang teh Pak, Bu, pangkeureun Amr bin As sareng Abu Hurairah. Nu tadi teh nu 70.000 tukang ngeunana. Ibu tinggal ti ku Abu Hurairah. Oh, ti pameungpeuknya. Ya. Gitu. Yang kedua.
Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadkhulul jannah, dia akan masuk surga bi ahlihi, karena dia itu mengurus keluarganya. Kade Pak ngurus keluarga teh tapi surga kan? Bukan yang ngurus keluarga tapi surga kan? Ya Rasulullah, wa man huwa, katanya. Siapa orang itu yang akan menjadi contoh bagi kami, katanya, untuk masuk surga, untuk karena dia mengurus keluarganya. Kata Rasulullah, wa Umar wa Ali bin Abi Thalib. Tingali sina Umar jeung Ali bin Abi Thalib. Naon margina Bu? Umar adalah seorang sosok manusia yang dia hebat mengurus istri dan anaknya. Termasuk Ali bin Abi Thalib yang sangat perhatian terhadap istrinya. Nah iya Pak, mudah-mudahan Bu Umar, nah aya hiji kisah, aya jalmi ngahaja rek curhat ka Umar. Rek nerang, rek ngadugikeun yen bojona teh cenah ieu teh ya Allah, bojo abdi teh Umar cenah ieu teh kieu cenah. Piomongeun cenah. Nembe ge bade kalebat bumi Umar, kadangu istri Umar keur ngajorowok ka Umar bin Khattab. Mun anu dongeng ieu teh gini kan. Jami anu bade curhat ka Umar, rek nerangkeun sapamajikanana cenah piomongeun wae. Mohon cenah, piomongeun wae. Nembe ge bade sumping dilebet di luar bumi Umar, geus ngajorowok bojo Umar. Ya. Jadi dia dengan suara yang keras, cek ieu jalmi teh. Ah, cenah tadina rek curhat bojona arep teh bojo Umar ge kieu cenah. Punten Pak, da teu saaba. Da bojo Umar kan opat teu sabisa dayana. Tapi Umar mendidik hebat. Dan ternyata Umar diam ketika istrinya itu dia itu ngajirewet ka Umar bin Khattab. Kadangu ku ieu jalmi teh. Balik deui. Rek curhat teu jadi cenah. Arep teh rek curhat keluarga, Umar we cenah kieu gitu. Akhirnya Umar tahu dia itu ngaleos. Kemudian kata Umar, "Kadia cenah." Ya, apa ngaleos bahasa Indonesia? Ya, Umar tahu dia meleos. Akhirnya dipanggil. "Kadia cenah ujah. Kadia arek naon cenah?" "Ya Umar," katanya, "tadinya aku mau curhat kepadamu," katanya. "Tadinya aku mau menyampaikan masalah istriku kepadamu, tapi aku di luar mendengar istrimu menjerewet." Ngajarawot ya kan. Abdi teh cenah jadi leungit cenah rek curhat teh cenah. Sabab naon? Cenah kumaha cenah boro-borona abdi cenah Umar teh kieu. Tapi Umar kemudian beliau mengatakan, "Ke heula atuh sing." Kenapa aku diam ketika istriku berteriak? Karena aku memahami istriku tadi capek. Dia sudah memasak, dia sudah mencuci, dia sudah menyetrika bajuku, dia sudah menyulam bajuku, dan dia sudah mempersiapkan untuk mengurus anak-anakku. Maka aku diam tidak melawan karena aku tahu mungkin istriku sedang meluapkan kelelahannya. Tidinya cicing, Umar, ini sabar, bojona aja jerewetan, calik we Umar. Nah Umar tengiri ngamek, tengiri ngajerewetkeun bae capeun. Ya Allah, mohon Pak. Tuh, napa bapak-bapak dengekeun cenah tah. Naon ieu keur ngadarengekeun ieu ge. Matak maralong. Ya. Pan urang pun mun ngajerewet salaki samahan ngajerewet teh. Tah bisi kurang keneh frekuensina ditaikeun. Ya. Dan yang paling hebat ketika Umar berada pada istrinya yang kedua, beliau tidak pernah menyuapi atau beliau tidak pernah makan kecuali dia harus lihat dulu istrinya. Dia itu makan lebih dulu. Umar madugikeun ka kitu, Bu. Jadi ninggal bojona can ngahuap, can waka ngahuap. Moal ka tepi ku urang mah, Pak. Mun ngantosan kieu we, bojona tos lep kakara neme Umar. Umar menunggu makanan sebelum istrinya dia itu bersebut istrinya dia menyuapi dirinya dulu. Punten Pak, kusim kuring can kaamalkeun kitu. Nya jujur we naon, da tuangna di luar jadi teu apa si mun bojo keur taruhan. Bantuangna di luar. Sakapeung urang parebut geura nog hiji ge. Ah syukur Bapak, cing atuh. Cing atuh sok dagoan heula. Kade Pak urang sabar ninggal bojo tuang heula teh di kantosan, eta teh kade jadi pahala. Setiap suapan yang kita lihat dari istrimu akan membuah rezeki dan pahala bagi kita. Ya Allah, ya. Pak. Nuju eta nuju didangukeun. Kalem atuh Ibu, ke Pak urang gede urang pencet sakalian. Marukana ieu teh keur ngadedetkeun bapak-bapak, ke urang dedetkeun sarua. Ya.
Dan Umar bin Khattab, beliau selalu dia akan melihat apa yang dipakai oleh istrinya. Beliau perhatikan, takutnya nanti pakaian yang dipakai istrinya ada terbuka auratnya. Umar mah kieu we ningali bojona di baju teh Bu, dugi ka tamat. Naon sababna? Sieun engke di baju tapi katingali auratna engke kaula anu bakal ditanya ku Allah. Dugikeun ka kitu, mata ka surga ku sabab ngurus keluargana. Hebat luar biasa ini Pak. Plong ku Umar mah bojona di baju teh. Begitu katingal kade eta aya kaluar sana. Katingali ku batur bisi kaula engke di akhirat sana disiksa ku Allah. Tuh Pak. Urang pan ngahaja gitu. Nya. Sok cenah. Bae katingali ge cenah keun bae. Ngarah katingali salaki bapa teh cenah katingali. Jung bisi rek. Ajeleng-ajelengan. Tah, gitu. Umar menunggu istrinya makan terlebih dahulu dan memakai pakaian. Keun Pak nuju diajarnya, keun bae. Can nepi ge keun bae dan nuju diajar. Alu ali mah kumaha? Pami ali? Ali mah Bu. Ketika Siti Fatimah sakit, beliau bertanya, "Ya Fatimah, ingin apa engkau?" Sok hoyong naon? Ditawisan ku ali mah. Ya makan gering atuh cenah ngaring kuku hae atuh cenah. Lain tawaran dahareun ngaring kuku tinggal di batur malesep cenah atuh. Senam oyak kieu teh cenah. Ieu meuni ku uleun cenah. Bu eta singkapkeun cenah eta karunya ieu keur panas tiris. Ya. Akhirnya kata Siti Fatimah, "Ya Ali, aku ingin delima," katanya. Geus lila teu dahar delima. Ya. Tos lami teu tuang delima. Dan Ali akhirnya apa? Anjeuna ngaleos keluar namut artos ka sahabat. Kaula cenah. Itu pun bojo hoyong delima tapi teu gaduh artos bade namut cenah sakedap we cenah. Namut cenah sadirham we. Itu pun bojo hoyong delima. Ieu patinggalinya ka surga duga kieu. Ya, akhirnya dikasih pinjeman dan dia kemudian meser delima hiji. Di tengah jalan aya aki-aki keur ceurik. Aki-aki keur ceurik. Akhirnya aki-aki teh nu ceurik teh ditaros ku Ali bin Abi Thalib. Bahasna aya naon bet ceurik? Saya dari pagi belum makan katanya. Dan perutku kosong dan lapar katanya. Tapi aku menginginkan delima masuk ke dalam tubuhku. Alah siapa nih ngan hiji? Ngan hiji lamun dibikeun kasih aki ieu cenah atuh kumaha Fatimah ge hoyong ieu teh lamun dibikeun ieu lamun dikepasieun ka Fatimah ieu karunya ieu sarua keur kalaparan. Akhirnya Ali bin Abi Thalib dengan kecerdasannya dia memakan lalu dia potong delima itu diberikan setengahnya kepada si kakek-kakek itu dan anu satengahna dicanak ke Siti Fatimah. Begitu buka panto dipayunan ku Siti Fatimah. Tadina menuju ngaringkuk Siti Fatimah. Katinggal salakina neangan keur manehna jol jajak. Udah sok kitu Pak lamun bojo ngurang kali sok deh. Hoyong naon? Hoyong emas. Ya, jol langsung. Nya atuh urang meuli ayeuna. Da anu tadi panas tiris jol langsung Bu. Jol turun kira. Nah gitu. Akhirnya apa? Lalu kata Ali bin Abi Thalib, "Aku tidak bisa memberikan yang sempurna. Delima ini setengahnya. Karena tadi aku menemukan orang yang dia kelaparan dan butuh delima. Maka aku bawa setengahnya." Kemudian kata Siti Fatimah, "Aku sudah sehat. Dan aku sudah tidak sakit lagi. Setelah aku tahu engkau memberikan bagi orang yang membutuhkan." Ini bahagia. Ke surga. Banyak. Punten ya nyawayahna we. Alhamdulillah. Kadek bisi urang tuang raos. Tinggal bisi bojo di bumi itu bisa dahar jeung nanaon. Dong. Begitu tuang raos teh urang beuki inget ka baju teh. Beuki ngeduk we. Ya keur pun bojo. Jadi ka kitu. Sanes teh kengeng Pak sok wayahna. Sugan we atuh urang ge bunya ngurus. Ibu ge sami, kacaro ge sami. Kacaro ge sami. Wah, keur ngora Bang. Galon teh di kieu tah ku sorangan. Ayeuna mah nyanak cai ngadereg-deg. Bantuan ku ibu. Ka dieu bapak ku ibu. Cenah caina di. Sut dikitukeun. Ya Allah. Eta dugikeun ka Ciramai carogena. Nuhun cenanya. Hese cenah rek kieu teh. Pak
Tah iya Bu, hoyong ka surga ku ngurus keluarga sok sakitu Pak cing saroleh cing nyara nya nya ka bojo Pak ngarahulang kieu ieu bapak-bapak rada ngaharulang kieu teh lah apa muhun nya ka bojo tong waka dijawab ku ibu-ibu atuh ibunya kacaroge tuh tarik itu Pak tah cenah dengekeun tah ya saya menyebut bukan untuk dimomoy tapi lain kedah ditutupan kabutuhanana hatena jaga bisi naon bisi pinaraka tah nu ieu ge nu teu dijaraga nya jelebet makanya sekarang ada anjuran kalau Anda jadi pejabat entong katingali gaya hirup teh tong luhur teuing cenah jadi we tingali maksakeun anu eueuh kudu aya mending keneh jadi pejabat tapi unggal peuting ngimpi di udag-udag KPK atau mending jadi rakyat tapi unggal peuting ngimpi di udag bidadari sok bapak mending nu mana ya, nu ieu mah gegebegan we unggal peuting teh da di udag-udag ngimpi na eta nu ieu mah serenge atuh da di udag bidadari unggal peuting ya matak tong tararik teuing ibu bisi ngajalep perut Pak tos we lah nya pas ngatingali batur cenah tingali geus ganti deui mobil ari urang kieu keneh capek atuh bisi salaki teu mampu tos nu penting mah nepi ka dieu bapak ge entong kaolok ku pamajikan nya atuh cenah urang neangan heula ti mana we Pak pokokna mana ganti pokokna wah daripada ganti mobil mending ganti pamajikan nya sakitu ari teu mampu mah nya mending keneh kitu we tah ibu urang mengadoa ke Allah. Leres Bu? Hoyong nuju teh damang dipangmeserkeun deui lima. Ya. Bunda pingin apa? Peperieun keur sehat tara ditawaran atuh keur gering-gering nawaran atuh Pak. Hoyong naon sok nyarios. Hoyong sop kaki. Salakina teh jol ka sumur. Kapan haji kadinya? Heuh pan mah hoyong ke sop kaki. Akhirnya sukuna di kumah. Sukuna di kumah. Cahina dipakai ngesop. Iya sop kaki. Kaki naon Bapak? Kaki Bapak. Lain sop kaki iya cenah. Ibu. Ini Pak ya. Ini alhamdulillah ya. Kan Ibu alhamdulillah ngerasa rehat. Ngerasa rehat. Insyaallah nanti ya. Saya sudah umumkan kemarin nanti ada acara khusus di salah satu televisi di Jawa Barat di Bandung TV setiap hari Jumat jam 7 pagi sampai jam 8 ada konsultasi keluarga ya. Dan insyaallah ini akan tayang bulan November. Dan majelis taklim ini kalau ada mau daftar silahkan. Nyari majelis taklim mana itu daftar nanti tayang di televisi live tidak rekaman ini langsung live. Ya, Ustadz abdi ya majelis taklim An-Nisa 20 jami kayak ngiring sok ngiring ngaos. Bapak-bapak ya ngiring mangga sok teu naon. Yuk udah ngariung. Ya. Setiap hari Jumat pagi jam 7. Itu akan tayang di salah satu stasiun televisi di Bandung. Ya. Kene da ieu mah. Keur ini wejang aki-aki. Nah utara ajar peng HP. Karena saya banyak yang meminta, Ustadz abdi mataranya peng HP cenah. Hoyong lalajo dina nya aya ke dina TV. Bulan November insya Allah. Bab keluarga, bab murangkali, nya, bab usaha, urang ngobrol we gitu. Hiji deui, dua deui. Wa bimalihi. Aya jami lebet ka surga ku hartana. Bulubus ka surga ku hartana. Ya Rasulullah, siapa dia? Abu Bakrim wa Abdurrahman bin Auf. Abu Bakar jeung Abdurrahman bin Auf. Lebet ka surga ku hartana. Dugikeun ka Abu Bakar mah seep Pak hartana teh bade ngantunkeun Abu Bakar mah acukna tinggal hiji jubah eta ge ngesoek ti ditu ti dieu kaput di dieu berewek ti dieu kaput di dieu berewek ti dieu akhirna ngangge kawat ku Abu Bakar sumping malaikat ka Rasulullah saur Allah eta Abu Bakar teu isin ngangge acuk tina kawat
dikawatan gitu. Saur Abu Bakar, dugikeun ka Allah, kaula mah teu isin da beak harta kaula mah keur ngajalankeun syariat ti Allah jeung Rasul. Saeb langsung saur Allah, salam ka Abu Bakar, surga terus disiapkeun kaum anjeunna, sabab hartana beak keur dina jalan Allah. Aya jalmi gini ngapanya, lamun keur acara anu lain keur acara Allah meni babari gogolosoran, keur acara di jalan Allah meni hese aya nu kitu. Da urang mah ulah kos Abu Bakar saeb, da moal kaos Abu Bakar pas saeb acuk atuh urang mah. Abu Bakar berikan ka kitu. Yang kedua Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Karena beliau pun adalah orang, tetapi kata Rasulullah, cuman beda Abdurrahman bin Auf mah anjeunna lebet ka surgana ngoronang. Abdurrahman bin ngoronang, Pak. Abu Bakar mah henteu. Abdurrahman bin Auf ngoronang. Ya Rasulullah, nah da Abdurrahman bin Auf mah bade ngantunkeunna ge hartana loba keneh, mata ka surgana ge ngoronang. Eta teh. Jadi nu beunghar loba sodako tapi ngoronang keneh naon margina darek pupus loba keneh hartana sakitu. Kabayang nu tara sodako, Pak. Nu tara sodako begitu maot loba keneh hartana teu kabayang di ditu Abdurrahman bin Auf ngoronang sakitu we atuh. Kitu ngoronangan atuh. Ya Allah. Rada berat ieu mah nya. Rada berat. Mata ku usah didoakeun sok cing baleunghar tapi cing barokah sakitu. Cing barokah. Abdurrahman bin Auf we buburialan bu artosna tapi anger we ka surga mah ngoronang ceuk Nabi. Mudah-mudahan nya ninggal kenceleng teh tong gegebegan kieu. Agara rebeg ningali kenceleng teh. Siga nu sieun. Alah sia kenceleng ngaliwat. Jeung dikersakeun kenceleng mah apaleun anu moal mere sok ngahulang hareupeunana. Nah, itu Pak. Saur Ustad mah kieu we. Bagi harta urang hiji keur Allah, dua keur urang, anu katilu keur aya batur anu butuh tina harta urang. Sakitu we. Nya, untung saeb keur nyalira. Tinggal Abdurrahman bin Auf kitu. Terakhir. Wa bi ibadatihi aya jalmi asup ka surga tina amal-amal sunatna, tina ibadah sunatnya. Saha ya Rasulullah? Bilal wa Abu Darda. Bilal jeung Abu Darda. Bilal mah pan sorana gitu ka kuping di surga. Sora cenalna kudu ditaros ku Rasul ya Bilal na. Boga amal naon anjeun? Sora senal anjeun cenah eta geus ka kuping di surga. Dia mengatakan, "Saya selalu tidak meninggalkan salat sunat." Teu kitu nya. Abu Darda mah tos teu kabayang deui Bu, naon markina? Abu Darda mah kantos dugikeun ka bojona curhat ka Nabi sabab Abu Darda mah tekun ibadah we dugikeun ka bojona can kantos dicabak-cabak acan. Nya aya di dinya. Nah, dina ibadahna ngan kana bojona benten. Ku Rasul diterangkeun bojona Abu Darda mah dugikeun ka laporan curhat cenah. Pun lanceuk teh cenah ahli ibadah ya Rasulullah. Ngan abdi unggal wengi tara dicabak. Aya nu dicabakan wae. Tara ibadah. Iya mah, ben we ibadah dugikeun ka dia tidak pernah tidur dengan aku karena aku melihat selalu dia sedang menghadap kepada Allah. Cek Nabi, ka surga ku ibadahna ngan mungkin dia akan ke surga beda dengan yang tadi Umar dengan Ali. Bilal tuturkeun Bu, atuh urang teh tinu opat nu tadi teh meunah atuh nu mana heula. Keun wios bisi Pak, punten bisi ku ilmu urang teu dugi, ku harta teu dugi, ku keluarga teu dugi loba kakurangan. Atuh ku salat sunat. Ya, kunu sararuna sampai terakhir Rasul wa bikulli amalin yardo alaihi yadkhulul jannah. Engke aya jalmi amanah mah teu apaleun nang Allah ridho. Yo, Rabbi ayu syai'in hada. Ya Allah, ari abdi ieu ka surga kunaon cenah. Cik Rasul teh, tuh cenah. Budak anjeun sok ngadoakeun. Da anjeun bageur ka budak jadi soleh, budak anjeun ngadoakeun dugikeun ka anjeun labut ka surga. Anjeunna teu apaleun amal naon, Bu. Ari pek teh budakna ngadoakeun ka surga. Alhamdulillah nya. Ibu bapak, mudah-mudahannya urang doakeun sadayana. Urang lebet ka surga tinu amal nu dipikaridho ku Allah. Urang kempal sadayana, lain di dieu hungkul, engke urang sadayana tepang di mana we. Matak tong bosen ngaji mah. Da aya wae ilmu. Dina Quran teh 6.000 660 ayat. Maknya Pak, ku umur urang moal tamat sok kira. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran, watilkal jannah allati uristumuha
bima kuntum ta'malun. Mudah-mudahan insyaallah ibu bapak sakitu anu teu sakapihatur mangga sok tinggal. Ibu peseran tuh nu ari cala bapak sok tinggal tukang non mun tiasa mamulih ti dieu teh sareep. Ngarah barungah ngadoakeun urang sadayana. Keun bae teu butuh ge beuli we. Minimal bikin kanu peryogian. Ustaz abdi mah cenah da kamari tos meser cenah ieu mah keun wios bisi aya batur nu peryogi. Insyaallah mudah-mudahan ketepang di sanes waktos di tempat anu sami, di tempat anu sanes. Terima kasih semuanya. Mudah-mudahan PRC, Persis semuanya insyaallah akan maju dimanapun. Ada door prize bagi ibu-ibu bapak-bapak yang hadir. Ini terakhir dari saya. Ya, karena saya tadi diminta Ustaz wayahna aya 2 3. Ya, siapa yang terjauh dari sini? Yang ada yang dari Pangalengan, Ciwidey, ada tidak? Hah? Pak Haji di mana? Oh, muhun ti Ciparah itu. Nya wios lah, urang jauhan we sakedik. Sok, mangga. Ibu, Cung, anu hoyong door prize. Sok, Ibu ka dieu. Mun itu Ibu. Sok atuh. Itu Ibu. Nya wios sok ka dieu duanana. Ibu hoyong door prize? Mohon atau sakitu pasihkeun we. Tah Pak Haji nya. Alhamdulillah. Oh ieu nu haroyong atau beres. Nya sok. Atau sekap. Tah sok. Majun ka ditu atuh. Oh, tos. Oh Bojong Malaka tebih. Saket Malaysia. Moal ditaros hawatos atuh. Hawatos. Tos sakitu punya ke anu teh can kenging insyaallah. Sasih payun aya di door prize. Bapak Ibu wilujeng sehat sadayana. Mudah-mudahan ku Allah dipasihan pangnang tayungan mulih ti dieu sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Saya Supriyatna Bupati Bandung mengajak kepada seluruh warga Kabupaten Bandung untuk like akun Facebook KMA TV dan subscribe channel KMA TV, sebuah media dakwah online Masjid Ar-Rahman. Semoga keberadaan akun ini dapat menjadi media pemersatu umat, membawa kemaslahatan untuk seluruh umat Islam di Kabupaten. Salam sehat, salam cerdas, dan jangan lupa bersyukur. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.